Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad patepang deui sareng simkuring ceniu di balabar kawat burinyai. Sata acan dilajengkeun kana bewara-bewara nu salajengna, langkung sae wadia balad subscribe heula supados salamina wadia balad kenging bewara anu enggal. Tong hilap usuh, like, komen, sareng share-na. Balad balabar kawat burinyai, murang kali sakola SMK Sky Digipreneur, wisata bari balajar ka wewengkon Taman Wisata Dinolen, dumukna di Kampung Cibolerang, Desa Mekarjaya, Kacamatan Tarogong Kaler, Kabupaten Garut, dina dinten Minggu 18 Juni 2022. Ayana wewengkon wisata Dinolen, nambihan deui tempat kanggo hiburan. Kabupaten Garut tos dipikawanoh salami ieu, minangka gudangna wewengkon kanggo wisata, tikawit wisata alam, wisata balanja, dugi ka wahana hiburan, anu sadayana eta, aya di hiji dayah, jujuluk Swiss Van Java, ayana pas di suku Gunung Putri. Dina rohangan hiburan, Lady Susan salaku Direktur Dinolen, nalika ditepangan ku juru warta info burinyai mitutur, wirehna wisata edukasi ieu teh, museur kana atikan, tiasa maparin, oge nambihan pangaweruh kanggo saha wae, wisatawan anu nganjang ka Dinolen. Salajengna, Lady Susan ngembohan, kapayun tangtos bakal aya sababaraha deui wahana nu disayogikeun ku pihakna di Garut Dinolen. Anu utamina nyaeta Dinolen, nu ngabentuk hiji pulo, sareng pinuh ku dinosaurus. Teras aya hiburan, restoran, tempat kaulinan sareng stand foto, oge wisata kalayan konsep taman atikan, kana kahirupan dinosaurus kapungkur, oge kanggo ngawanohkeun sajarah punahna dinosaurus, tina serangan meteor dugi ka zaman es. Dina kasempetan eta, pupuhu Yayasan Sky Media Cipta Teknologi, Ajeng Komala, oge salaku pangadek Garut Dinolen, waktos ditepangan ku juru warta info burinyai nguningakeun, wireh ieu teh sanes mung sakadar wisata atanapi hiburan wungkul, namung pihakna oge baris ngagelar rupi-rupi atikan, khususna kanggo murang kali. Ajeng Komala ngembohan, pihakna baris ngahadirkeun 13 rupi dinosaurus, ti kawit T-Rex dugi ka Brachiosaurus, nu panjangna 5 meter sareng jangkungna 10 meter. Wewengkon Dinolen teh, pernahna langkung caket ka alun-alun Tarogong, nu mangrupi gerbang atanapi lawang utami Garut, benten saupami ti puser dayah. Ti wewengkon alun-alun Tarogong, ieu tempat teh kinten-kinten 4 kilometer. Nu sarumping bakal tiasa langsung maparin katuangan kanggo dinosaurus, kalayan pakan anu disayogikeun ku pihak pangalola, mangrupi salah sawios rupi atikan. Sakitu kapihatur ti wewengkon suku Gunung Guntur, pernahna Taman Wisata Dinolen Tarogong Garut, balabar kawat burinyai nu ngamancanagara, ngabewara.